bodoh banget sih. Dihormat ieu aing. Dulungan nepi ka jadi ajen. Keun ka dewek. Eta dulungan eta teh pangeran. Putra raja. Cucungik sia. Tong dibawa deui ka mah. Teh baung teh sia teh mun dilebih ti sa. Ieu deui eueuh pamawana pisan. Sarasa urang carek atuh. Karuana jeung si peledung. Wih, naker pisan sia. Liwar terlebih ke dorok dong. Naon sia teh? Naon naon? Noe sia teh ka aing? Sing dibetar guluduk teuing. Ah. Anak, piraku nepi itu. Jauh-jauh. Kemana nepi? Curig sia. Kasieun geus teu hormat. Cing boga pikiran urang teh geus gede. Eta teh kolot. Hormat. Hormat. Hormateun. Saruana teh kan sia. Panuju sia. Tah kitu geuning. Jol ka uing teu bubu-bubu. Menurut orang mah cici. Nah buatin tukang gitu. Hahaha. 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 Jadi kali ya. Ini kasihan nyikanya kau. Pikir
kebal. Sarang sabda di sini ran kirang sae. Ayo dileret cici. Kenapaan? Aya kasieun di sini. Kasopannya. Yang kajalan. Sono monok, sono nganyang. Sono patapan di dalam. Ayo dileret mah aya ka era. Sopono. Kasopanyang pangaruyung kajalan. Najan sono, najan hemang. Sampai di jalan. Lain-lain daun awi. Ada pencerobohan. Lain-lain baca diri. Baca depo di bahar. Kumapa payungan anak. Katakan ulang. Jadi kebawakeun aing murukan teraos betul. Atuh ieu teh mun sarua. Eta ku sarua. Alah punten nengeran. Eta ku sarua atuh. Kada ada hiburan wae teh. Alah. Ampun. Teuing kebawakeun ku Akang. Aya kasieun yang sono mono sono nganyang aya ka era lain-lain sugane kapo lain-lain bagja diri wah mah amah ye payunganna kumaha nulungan nono. Oko era tapi nyumput. Nah, baung dia kan. Dah ketinggal salira teh baeud wae acu ah. Iye. Kita hibur agaknya. Menurang amang ihga nyerin tong di pat kecerikat jokalaya akang nabadikin netan deh bebenar bagus kasadaya duaya dereri banu. Menurang panggih kanyeri ngiru pulang kiri dong. Yang akit paulis nono. Komo jeng hayang kapuji. Hayang kapuji. Oke. Orang sing ageng tumampi. Duh, tapi bener gusti, orang singa gantung mama pi, tak teh, bener gusti. Duh, saya kohong sebab makanya Pak Guru Lukman. Kadayana, bangun dan
Bang dina Paji Sidi tetep dina tahan nona. Mana salah silih omen hey duh ala wah duh kagoreng so sakali Haji Agus sakali sewa mana susah silih tolongan kumaha kang kacang baja duh silih tolongan. Oh, wow. Sola kre. Oh. Maledo ka itu. Ai mar. Ai maledo ku jambuhan teh. Jauh teuing maledo teh. Ai maledo teh tepi. Maledo ka ditu. Da moal nyalakeun si lain eta mah si ieu weh. Ya. Da calling ieu teh sok hendek-hendek teu daek sih teh. Beda kecap kiteupna. Apan ieu teh dina raraga rek muka lamaran anu anyar. Tahun 2010. Hargaan aing teh. Da lanceuk ongkoh. Hilang bara dihargakeun mah. Bapak Kepala RRI Bandung teh ieu teh. Ngahaja ngayakeun hiburan lagi di luar terbuka pan biasana ilana jok di RRI memayar ini mah henteu bebas kepala RRI ngajen sia kana seni na ari sila si sorangan disebut par provinsi Jawa Barat atuh cenah ketua pepadi Jawa Barat pacacak suaranya. Pacaca kosuara pikir ku silaing can para pendukung can para pendukung sesepuh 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 ti mana ti meni Pak Haji Sidik oge eta teh teu damang ngeureuyeuh can padadak mesir Bandung teh deuleu kota seni dan budaya budaya betul tiba heula keneh dewek cocorowokan ari martabat hiji bangsa teh pan bisa diukur tina budaya na mun budaya geus awut-awutan rusak bangsana. Ulah hayang ngeunah sorangan teh. Hayang ngeunah sorangan sia teh teu ngajen pisan. Apek di kolingan teh kukang guru Anang teh. Sidik di dia teh padadang Nasir. Calon bupati Bandung. Calon bupati Bandung nya teh. Dukung Lurah. Can Padeni Rukada. Padeni Rukada, Padeni. Wah. Padadang Supriatna kabeh sararumping ka dieu aya wartosna. Bade ngawilujengkeun dina taun 2010 ieu sok mukakeun lamaran anu anyar nyacas bodas tulisan ku amal-amal anu hade ieu mah kadon dirorocet deui sia teh. Dirorocet deui. Cici Anyur pamardian nu aya. Eukeur mah 2008 teh rocet teh. Oh bener. Areng ibu dedengean. Rocet kunaon pasea cak-cak jeung kadal. Disaksian disaksian ku buaya. Ai bogo olohok. Buaya we olohok. Olohok nempo. Ai lodok keur rarabeuh. Ai lodok kalah aja tarek-tarek nganyep jaipongan. Heeh ai ku kitu teh mah da. Can bencana alam gerepek. Datang hujan banjir. Halodo loba nu kahuruan. Bencana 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 bencana. Wabah jeung musibah heureuna. Fitnah di mana-mana. Benar. Heh. Tapi da leutik keneh bencana alam mah. Leutik kumaha sia teh loba nu korban? Heh leutik keneh bisa diubaran ku duit. Bencana alam mah kayak gitu anu leuwih rujan mah tah bencana akhlak. Walah, bencana iman.
gimana? Naon piu bareunana sok? Kemana obat dicari? Nagara nepi kaki teh kuayana bencana akhlak. Bener. Sabab pangeran moal pati-pati nurunkeun hiji ajab ka eta nagara lamun baraleng hirupna. Lamun ari can ah kacida teuing tamang Kang. Borokan teh. Nu matak urang pingkeun lamun milih teh kudu ka ahlina. Ahli. Sabab lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana geuning rusak. Tuh. Meureun mana kitu ge lain ahlina ieu teh. Jeung lamun urang dek ngajadikeun pamingpin teh ulah pamingpin anu borangan. Sieunan. Naon sieun ku pocong? Lain. Sieun ku jurig? Lain. Sieun naon? Sieun teu dahar, sieun teu beunghar. Sieun teu loba imah, sieun teu lega sawah tina loba ka sieun eta, yakin kaituna bakal tega ngahalam ngahalalkeun kana sagarupa cara. Duit rakyat, duit negara dilegleg. Katelengesan e kaituna. Bener. Ye, sia teh ngomong teh ka mana karep poka deui. Untung hareup teuing bisi anu kasinggung. Untung borok kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing. Tah eta euy bubareng Kanjeng Sidawala teh. Aing sieun ka bawakeun. Para lawur. Loba kongkalinggong pamimpinanna mah. Pek pikir ku aka. Aya hak urang mah ngomong kitu. Heuh nya teh ulah pokal teuing boleh pokal mah. Asal ulah ngayakeun tindakan anu anarkis. Oh iya mah rajin demo geningan diburuhan berita nyaho di naon-naon apan aya PT demo tamah aya nya palsu tamah pek dek pokal oge tapi anu demokratis pancasilais abeh dilindungi ku undang-undang eta anu ngajalur lain ngeunek-ngeunek pager nepi ka ancur ulah ngaruksak sabab naon ayat pangeran mere beja. Di Rasul ongkoh yen Allah tersepun kajelema anu nyen karuksakan di luhur bumi. Itu gini. Tuh kan telemun gijung mah. Sadak pajak. Lembak beleduk. Iya mah dina Facebook oge. Ngomong kemana karep. Foto-foto porno ditemongkeun. Mana adat ketimuran teh mana. Reformasi hukum teh bener. Supremasi hukum. Pek pikir ku aka. Tak ayeuna di tahun 2010 mah yuk urang tulisan ku amal-amal anu hade. Ulah dirorocen amal-amal anu goreng. Ulah rek patongong-tongong, ulah rek pakia-kia, urang sabeungkeutan. Babarengan. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Hah? Tinggali sapu. Lamun papisahan mah da moal bisa dipake beberes. Kitu. Ieu mah karah ngararaceleng. Papisah ka mana we karep. Deuing. Sewang-sewangan. Naon maksudna sih teh? Heeh, eta bieu. Akibat kitu teh naon akana atuh heug sanajan eta ge ajen panayagan teh hade ku omong goreng ku omong eta sifat urang pake tina politik kana nayaga nah sia teh tina politik kana nayaga apan sagala rupa ge tinu leutik heula ulah nyapirakeun leutik. Da geuning nu gede oge aya pangabutuh mah datang ning ka nu leutik dibelaan apruk-aprukan ka kampung-kampung jeung ngadak-ngadak amis budi. Bel budi. Balalageur di ngadak-ngadak berehan. Berehan. Baligoh we pagede-gede. Aye geus geek mah dina korsi ka don culang cileung ngenengan palingeun. Heeh. Tapi ka dibudayakeun nu kitu. Naon? Oke.
Montong eta teuing sia. Lalawara teuing sia teh ngomong teh. Anteu lalawara. Nu lalawara mah kalong hesna ngagantung. Bener. Bener. Hayang ditewak sia mah meumpeung lineuk sok tewak aing. Leuhung sia ditewak mah kumaha lamun aya nu maehan? Tong ngarepotkeun atuh dipaehan ku si Leing oge bakal modar aing mah. Ah, muni malik-malikeun sia teh. Hese ngomong jeung sia mah. Mun kalehnya. Ulah sumuhun dawuh hirup mah. Bener. Temongkeun kasunaan urang, ieu urang sunah mah lain sumuhun dawuh. Mangga weh ti payun, tak ulah kitu urang sunah mah. Kumaha? Haling ku aing, tak eta urang sunah. Haling teu sanggup mah ku aing. Siapa ke mana karep? Haling sia kowe. Haling. Ya, eta si goblok ke mana we? Karep ngomong teh. Ada kesalahan di mere obah. Iya. No, kowe teh bangkong banset kowe gitu. Ning disadak kowe, kowe. Kowe, kowe. Atawa berwek. Alah. Heeh. Ya jika bancet teh heuh akak. Aduh ampun aing. Peureum sing sauyunan geus sok. Sing sabeungkeutan. Sabeungkeutan ciptakeun daerah anu kondusif. Lamun urang di lembur, cing ati-ati ayeuna aya teroris-teroris kitu geuning. Ha? Lamun aya jelema di kampung nu ngontrak imah bari mung wawuh jeung batur. Sok kedatangan wae semah wajib dicuriga ulah ku urang ditindak ngalaporkeun ka nu berwajib. Nya, apa teroris? Apa? Teuning nu rek newak teroris tah. Disada. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lain eta mah polisi ngaliwat. Kontrol, patroli. Apa teh teroris? Apa? Naon? Wayah kieu Gresik. Init ka Lembang. Wayah kieu teh teroris di ditu teh. Tariris atuh nu kitu mah. Alah. Ai tariris mah geunah laguna ku Bambas Cici Canggurileung geura. Naon? Ceceup deudeuh. Daun hiris. Daun hiris atuh teh mah. Jauh-jauh pek pikir urang luar negeri geuring ngai datang ka urang teh teu teroris di mana turis tama tama jauh-jauh atuh maka di pikiran teh turis mah anu dok diselapkeun dina tonggong keris abong turunan pergi jauh ka mana karep weh ai keris mah norok-nok beungeut teh kuris sama ai kuris mah urang teh diwajibkeun pisan kuris ka Nu Maha Agung syukur lain kuris jauh jauh sampai ke jauh heuh jauh jauh euy ieu mah jelema asa ku kabina-bina teh hirupna terureureureuh carekeun teh bau bau alah alah ampun mere mandi mere jolita naon teteh naon kan pihujaneun sia teteh panenna teh natal kamari teh ngaguruh kitu nya banjir teh suara roti. Eh, suara naon pika geungeun atuh Ki? Sada naon teh dawa? Air bah saya. Suara roti. Di cai Una Jaya di darat Jaya Una nu calik di sirah cai Sang Ratu Mut Putih Bumi Menga Banyu Mingkem. Ah mingkem, ah mingkem, ah mingkem, ah na teteh teteh. Sing ngalarti. Bet balalageur jurig di dieu.
Hei. Woi. Ya, cek ayo ge. Dak gua deui. Saha? Saha? Nepi kaki itu eta sora meni eueuh piduiteun. Eueuh wibawaan belegung. Dengekeun. Syah. Hayang teh pegat ka jagang gerongna. Duli geung gerong-gerong aing. Budak kaget euy. Di mana? Adia. Kitu tah. Wibawa ngarana wibawaan ku sora we bung naon kenapa tadi sada tong cekcok ulah kaget sia hadieu atuh. Boa-boa cing parulingkak bulu-bulu. Aya naon, Po? Lah, aya naon? Cawis agan mah di dinya we. Antosan dinya. Ya urusan agan ya mah. Sing hareupan ku abdi lah, aya naon-naon mah. Bilih aya siku si ulu-ulu gelagak kencana maung. Ngamung maung naon? Maung di mana cing? Maung. Maung Badung, keokan wae ah. Acan keok sote. Kenapa karek babak pertama? Da panjang kene atuh. Panjang kene. Iya mah da jelema teh hayang meunang terus. Ya heuh atuh. Kege 5 tahun deui ge juara. Ha eta mah leuwih nyeri teh euy. Aes ulah kaget. Manusia. Loh, loh. Aya cikur segede kieu. Wah, moal teu ka akang ieu mah. Itu nu tukang laja meuni segede kitu. Wilujeng tepang jahe. Bangsat. Ambak meureun. Ambak aya ka batur bisa. Aya beulah imanana ka batur beuleuh. Hey. Kamana Gusi Bi teh jelema teh? Eta hareupeun gunyuk. Teka cirieun urang. Goblok. Muni naker kitu goreng patu teh sia. Coba. Aing berukan marina kasep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Agama nama Islam euy goreng patut oge. Si goblok. Memangna agama teh ku beungeut. Bener si agama Islam. Heeh. Geuning teu mawa kencreng. Nah, sia teh. Tah kitu tungtungna teh. Tungtungna teh kulah. Ulah ngotoran agama teh kitu tah. Ia mah dibelaan nyewa carry, nyewa mobil nu teu puguh-puguh geuning ditajakan cenah mawa kenceleng nyair. Hayu geus nepi ka tol mah cing barareng beungeul lalumpatan geuning teh. Bener sia Islam. Ya heuh atuh. Lamun bener agama Islam sia.
rukun Islam teh aya sabeureuh hiji. Nyambeureun di mana-mana ge sarua. Dasa agama. Bisi beda. Dasa sarua. Silaing sabeureuh hiji? 5 tengening. Bisi beda. Akur. Akur. Hiji-hijina naon cing? Deh, nguji kai nguji. Nguji ya ya. Hiji syahadat. Bener. 2 salat. 3 3 zakat. 4 puasa. 5 munggah haji. Mun kawasa di jalana. Hayu munggah haji teh. Munga haji teh mun kawasa di jalan teh boga ongkosna maneh teh ini kaitu ka Saudi Arabia ka Mekah. Tangih nepi di ditu tawaf sa'i. Jumroh, wukuf. Kitu. Oh, eta nu kalima teh. Ngeus maneh kaitu acan. Oh, maringan. Saha teh eta teh baru keur budakna teh kurang cocoan. Kurang perhatian ti kolotna teh. Lain nu macet. Supaya nyalingkir teh. Tah kitu ngeunaan bagbagan agama. Ci eling mana hirupnya? Dari kekarapangi si bucing eling. Ulah muni kue kagorengan hirup tenya. Cikan apa urat lengan cikan? Tak, kade tak urat lengan gitu je. Nah, sok cecermet. Rebok mana medahnya? Cuma Nah, itu wajar salah seketik mah. Kudu nama rebo mana itu sebenarnya mah. Oh, jadi munga haji nya nu kalima teh ini ka Mekah. Ka dewek mah da genep. Wah! Wah. Agama sesat teh kafir. Agama sesat digodok sia di neraka jahanam bangsat bid'ah kulu nafsi dai katul maut sakabeh manusia bakal kena ku maut maneh ulah loba heureun ulah ngaheureukeun agama maka teh kiamat lalawara teh isya keudeung deui 2012 eta teh kiamat. Cek saha, cek film. Eta siawawanianan rukun Islam aya genep. Naon argumentasina? Nu bieu. Naon? Nu kalima teh init ka Mekah, heeh, tanu ka genep mah balik deui. Naha? Pikir ku sia nareka jedog di ditu. Imah teu boga, perusahaan teu boga, dulur teu boga, mending balik deui ka dieu ka genepna mah. Tapi heueuh nya. Wah, aya bahan pindah agama ya aing. Alah. Jadi manehna teu teu leupeuh Yuni. Teu istiqomah. Luak leop bener tapi dipikir-pikir mah naon ngajedog di ditu geus sok. Syahadat bener ke genep euy bener euy ari eta nu tukang 7 ke naha 7 narek lempang ti tu teh ka 7 na mah numpak kapal beuki kahar ti itauhin. Aduh ampun beuki jelas ayeuna pangihna itauhin teh. Goblok.
Eta di bangsa urang teh loba doktrinasi pragmatis. Oh, loba servis teh eta. Heeh. Ah. Watir lamun kieu carana. Bener kan? Jadi dina agama teh ngan ukur tuturut munding-munding teh pan dibawa ku garong geung ngicilik we. Dituntun ku budak ngicilik. Tah ninggang kana kieu ye. Ninggang kana leumpeuh yuni kieu. Babari tadi kawinkeunana teh. Babari. Iya. Komo jelema raheut hate jeung hese gawe babari di doktrinna teh. Jara sok nu kitu mah wanian ngabom. Hmm. Gampang dimotivasina teh. Hmm. Geus geun bae atuh. Jeung saha maneh idit? Seueur kulan. Syukur bagja kumbayangan. Mana dudungan maneh? Gad kaula. Ieu geura aya nu naroskeun. Orang bagus siapa namamu hei? Orang bagus nele. Waduh anjir. Kasep jelema ieu. Kasepnya jiga abdi jauh anjing ah. Jauh ah. Cing lamun bener agama Islam ye. Nah jiji kena agama wae atuh sia teh. Panggihkeun tarucing aing. Sok. Di dapur. Di dapur? Heeh. Aya kopi jeung gula. Terus? Terusna heur cai. Terus? Kopi sasendok, gula sasendok, kabuskeun kana gelas dikucek make cai panas naon cing? Ci kopi, aduh panggih euy. Enak. Pinter sia mah. Panggih euy ku si eta padahal di negara aing mah kabeh jelema teu bisa ngajawab. Eta mah kreatif. Anu leuwih jero sia ku aing. Aya meuri cicing di kolong. Dicalukan kaluar teh mungun ka lagi gideung. Aye pek tengah heujeun bijil we anu buleud hejo naon cing? Nog. Anjing teh kapagi euy. Nyaan tauhidna jero jelema. Lain eta. Kumaha eta teuing? Teuing bejakeun teh tauhid cenah. Cing Aisha. Aya benda benda sagede pepentul hulu korek api siki siki korek api pepentulna geuning heuneu coklat heeh tah mah bodas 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 terus tapi majuna ngebelesat di dieu ka Jakarta teh ngan ukur saparapat jam tarik tarik anjir setum leutik sagede pepentul korek ieu korek api beleguk bodas. Oh gedenya. Jadi nu ku aing mah satu mah gede. Gede atuh teh mah. Ieu mah leutik. Gehu. Gede kene. Gede kene. Gede kene. Nyiru. Ah, ngagedean deui atuh sia teh. Oh leutik imah. Leutik. Bus. Eh, sia mah. Sukro. Syukro gede kene. Wah, jero euy ilmuna euy. Naon atuh? Taluk, taluk. Remeh nyelap dina kapal. Paingan ngabelesat atuh. Ka dieu sia. Tong ditarucikeun goblok nu kitu mah tuh. Paingan lieur aing. Lain akidah teh mah goblok ngahareuyan aing jeung. Geus. Hei, uang bagus.
aja teh da wala nyebut buang bagus teh. Nya kadunungan atuh aya bagus-bagus kitu mah. Da ka mah jelek. Piraku ari ka Akang mah. Sopo haranna he? Ngaran kaula teh Pandu. Ih ngaran manusia uted. Pandu, Pandu. Wong ngendi mu? Kaula teh saking Astina. Aya eta saking naon? Saking kubutuh aing mah. Heeh. Da jawaban ge ka hayang aing teh kitu bener euy. Bener. Jujur eta jawabanna. Saking gawa pagawean. Saking Astina, Astina. Arep nangen di seki. Oh, apa lu? Kaula teh rek ka Mandura. Milu sayembara bener? Iya. Heh, syukur. Ya. Ya cenah di Mandura teh seueur nu sae Gusti atuh ngiringane sayembara cicing. Syah. Apa sampean lamun ngaliwat ka ieu tempat dina harti geus milik kaula? Ya, da ulah cenah ngoge begal. Da eta anu tukang resah. Make dalih agama deuh. Agama teh dipake kedok. Dipake kedok bener kan ieu ieu teh. Nyeun kaonaran. Da ieu nu bakal ngaruntuh-runtuhkeun ngaran agama urang deuh. Bener. Heeh. Nurunkeun wibawa agama urang deuh. Pasrahkeun harta kakayaan nu dibawa. Dibikin nuhun teh dibikin dina harti sampean balik ngaran ae. Kan? Naon pot? Ye ku abdi. Ararat teu abdi leungeun ye tos heubeu teu neungeulan jelema. Nya. Linu saminggu teu gelut teh. Bener Akang masuk lagi kan awak teh. Ngagos aing, ngagos aing. Bajar keuteu linu saminggu teu gelut. Aduh. Leuh lamun pikasieuneun mah. Da sia mah lain pikasieuneun pikasieurieun. Aduh. Tapi seuri sote anu simpati kasih ada aing megeuleuh. Hayang utah aing mana posisi teh. Heuh kitu nu geuleuh mah da. Nu ngewa mah kitu kan. Nu ngewa mah kitu. Nya tiga nu berwibawa. Lain, lain. Muni kawas anu pinuh wibawa we. Oh, oh bener. Pas pinuh ku komanda we. Awas ya kuing dinu poek di Ciwit ya. Ngancam nepi kata sieun gitu. Awas ya dinu caang ge di toel kuing. Toel aing teh matak bareuh. Awas ya dicai dicai di kosokan. Lain mun asa pang benerna geuning. Ada buta atuh kan. Euy buta ngaranna ge. Buta hate, buta pikir jeung jelema kitu mah. Dek dipasrahkeun apa moal? Hei, Raja Punggawa. Dah. Ya. Sampean ngayakeun ngan ancaman model gitu. Pandu. Moal ngejar satunyang beas. Ancur lebur papan karitulis teu aya halanganna sabab sampean anu sok ngaganggu kana katengteman masyarakat. Meni teh jiga ambeknya ngomongna teh. Dunungan aing. Simana. Bare teh we aya di teh tunggu pare jeung jeung aing. Kumaha kan? Sieuh. Hayam. Hayam teh lain lompat ka langising. Kalama kalama bawa karung. Kalangan jua pare hayam. Hayam. Eh? Dek ngalawan sampean geus kula. Apa kon wani marang aku? Ora wani teninga pakulanang koe lanang. Aji mula ditegak di jaya. Suram rata jaya merata. Modar sampean. Ayo singkilkan baju lengan kencan yang katu. Syawiyos Gusti ku abdi. Aya tu batur rata waku siya. Aya. Aya. Hei. Kadien siya musyrik. Kapir. Kasama kakak berdete. Sitara sholat. Goblok. Ayo beri bebe akak. Kawas nyaksian nih hirup aing. Kurungkan nyaksian sama poe. Ayo. Aling pot. Doa nak pejakin ke bapak mana. Agak wilujeng.
Saya ya tukang di orang siar. Apan loba kada cing hati-hati. Jaga ti tukang besi anu ngadon ngabongohan ka kaula siap. Nah, siap aja wae kai kunyuk. Kabdi keun wae lah. Dagor gua abdi. Nyingkah. Nyingkah koplok. Permio satu. Los. Goblok. Ngabongohan ka aing.